Erek mana? Biasa erek ngojek. Ngojek ngojek lah, aing mah teu percaya, loba nu laporan cenah beger cenah akang teh, cenah si Otong oge tuh nyeritakeun cenah beger manehna teh. Ih, ke budak leutik wae percaya. Heeh lah, lui percaya ka budak leutik gerah. Wang geroan si Otong nah. Tong, di Tong. Ada apa, Mah? Sini Tong, Mama mau nanya Tong. Sini. Bener kan Tong si Baba sama cewek? Iya, sama Bu Ero ngobrol terus. Tuh kan cek aing oge naon, budak leutik mah moal bohong. Ih, pan karunya si Eroh teh teu bogaan salaki, butuheun batur ngobrol, cenah di baturan ngobrol we ku akang teh. Ih, ngaran ngobrol lalaki jeung awewe mah eta teh aya maksud, dasar burunyus. Kasih duit lagi ke si Bang Ero. Oh, tuh kan cek aing oge naon eta teh. Pantesan mawa duit sok saeutik. Siga namanya duitna dipahukikeun ka si Mbak Ero. Keun bae malah, ye hitung-hitung sodakoh, pancek ustad ge urang teh kudu sodakoh. Komo eta si Eroh mah teu bogaan salaki, karunya bisi teu nyangu. Geus ayeuna mah lah turun. Buka bajuna tah. Ih, berang keneh malah tong buka baju ih era. Turun. Maksud abi mah buka baju teh kajen urang nu ngojek nah, geus urang. Tong, ka dieu Tong, bari pake jaket Tong. Siap, Mah, mau kemana? Mari kita ngojek Tong, Otong yang jadi keneknya biar dapat uang banyak Tong. Oke, no problemo. Ya Tong. OTW. OTW. Aduh, gimana ini? Nggak ada ojek, nggak ada apa. Alah, mana hari panas lagi nih. Aduh, belum tahu kita ini artis TikTok. Udah kepanasan gini. Tong, Tong. Sigana mah itu ada penumpang Tong. Yuk Tong yuk, kita samperin yuk. Tapi kayaknya orang mana ya? Serem. Yuk, tapi nggak apa-apa Tong, samperin aja yuk. Ayo. Mang ojek. Sembarangan. Aku ini artis TikTok ibu kota. Selebgram tahu kau. Malah bilang ojek. Maksud saya, abang mau naik ojek. Iya, saya mau ngojek. Cek ngojek. Tong, kayaknya itu banyak duitnya soalnya artis TikTok katanya Tong. Iya. Tolong anterin saya ke Ciberem. Ciberem, ada juga Cibeureum, Bang. Iya benar itu. Ah, ayo naik. Bah, ini bawaannya mau ditaruh di mana, Cek? Pang, abang tinggal dibawa aja. Macam mana pula itu kan ada anak kecilnya di situ. Mana muat aku? Kau ini macam-macam saja, Cek. Ini kan ojek eksekutif, jadi aya kenekan, Bang. Macam mana pula ojek ada kernetnya? Bah, dasar Cek ini. Ya, ayo naik, Bang. Berat ini, Cek. Aduh, ini berat, Kak. Biasa, Bang. Kalau ojek eksekutif itu gitu. Tenang, ntar juga biasa kok. Kita berangkat ya. Jangan banyak ngomong, ntar saya turun. Oh, Cek, hati-hati, Cek. Tenang, tenang. Ini kau ini aku ini, Cek. Ah, tenang saja. Udah, Cek. Aduh, encok kali aku ini, Cek. Aduh, encok. Aduh. Sekarang udah sampai ya, Bang. Ongkosnya 150.000. Wah, mahal kali kau. Masa segitu saja 150.000. Apalagi kita yang nanggung-nanggung beban ini berat sekali. Encok kali aku gini, Cek. Waduh, TikToker di TV.